Keur naraon eta? Keur nyekel HP. Naon eta teh? HP apa tuh? Senjata. Lain. Radio tawa. Lain atuh Ki. Terus keur naon atuh eta? Jang ieu atuh Ki, jang Facebookan, jang TikTokan, jang fotoan. Terus ayeuna perangna make eta gitu. Henteu Ki, arang mah ieu ayeuna mah rebutan si Alpi nya. Zaman ayeuna leuwih aneh tibatan zaman keur perang. Ah, Ki, ayeuna mah bebas, arek ngomong naon wae ge. Bebas. Nuhun. Mun kitu kuring rek ngomong ya nya. Dulur-dulur ayeuna mah urang kudu neruskeun perjuangan pokona mah. Ki, tiasa engke deui teu abi ieu nuju pesen ieu diskon online bilih katinggalin. Diskon naon? Baju Ki, alus tuh. Sigana musuh zaman ayeuna loba keneh tibatan zaman baheula ieu mah. Ngingilap, like, komen, sareng subscribe nanya.